Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala al-furqana musaddiqan lima baina yadayhi wa hudan wa busyra. Ma'asyiral jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu hadirin sadaya anu mudah-mudahan dibikaridho sareng kenging rahmati Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dina kesempatan wengi ieu nyaeta Ahad pertama di bulan Dzulhijjah. Insyaallah kurang lebaran dinten Sabtu. Dinten Jumat wukuf di Arafah. Sehingga andai kata kurang kea lebaran Ahad atau wukuf berarti Sabtu. Jauh teuing pan ya. Jadi nulogis artinya wukuf dinten Jumat eta sebagai haji akbar di Mekah. Jadi patokan Idul Adha eta salaresna mah anu logisnya eta manakala wukuf di Arafah dinten naon isukanana lebaran. Itu eta anu logis. Berarti pengumuman pan di Mekah adalah wukufna dinten Jumat atau kurang lebaran dinten Sabtu. Sebab perbedaannya cepat kurang 4 jam. Jadi cepatan kurang. Jadi kurang Sabtu, malam Sabtuna kurang takbir. Kalau enggak jadi bingung aja. Ya, biarin saja. Biarin apa? Biarin aja. Biarkan saja. Biarkan saja. Ini siapa cabut dah? Kurang mana satu aku dulu kemarin tak Dina lebaran haji ieu aya hiji kewajiban nyaeta hiji kewajiban aya hiji kasunahan nyaeta hiji puasa di bulan Dzulhijjah aya nu hiji nak sampai kana salapan aya nu nyandak langsung kana puncakna bae nyaeta puasa Arafah. Dina puasa Arafah tahun ieu karena wukuf di Arafah dinten Jumat sebagai haji akbar, maka pikeun urang anu aya di tanah air masing-masing nu teu keur ngalaksanakeun ibadah haji eta urang disunahkeun puasa pahalana puasa dina haji akbar ieu sarua urang jeung ngalaksanakeun ibadah haji. Jadi lamun ngalaksanakeun ibadah haji pan urang teh persiapanana loba, bayaran anak gede, tanaga kudu loba dikaluarkeun, nungguna 53 tahun, ya nungguna ya daerah Banten teh. Ayeuna mendingan puasa mana? Puasa Arafah sapoe. Nyatongnya puasa dina dinten Jumat. Mangkaning eta sayyidul ayam. Nya raja na poe deui luar biasa. Mudah-mudahan urang ngadoa ka Allah ajaman kurang dina puncakna nyaeta dinten Jumat kurang pada puasa. Mudah-mudahan Allah ngersakeun ka urang sadaya. Salian ti eta kasunahan deui nyaeta dina kurban. Kurban sunah setiap tahun. Kurang teh lain sunah ngan sakali, tapi setiap tahun disunahkeun setiap muslim pikeun ngalaksanakeun nyaeta kurban. Ngalaksanakeun kurban eta saur dina mazhab Syafi'iyah aya 2 hukumna. Pertama sunah ainiyah. Sunah ainiyah ieu sunah pikeun individu masing-masing. Nyata masing-masing ngalaksanakeun khutbah ngalaksanakeun kurban, ngaluarkeun kurban. Minimal nyaeta domba atanapi embe. Nah aya deui sunah kifayah. Sunah kifayah ieu seperti umpama simkuring ieu gaduh milik sakeluarga ngan hiji embe, tah eta dina sunahna sunah ainiyah artina simkuring nu korban, tapi dina pahala penyertaan pikeun pahalana pikeun keluarga biasa, sehingga
dina nyertakeun tadi umpamana ngadoana Allahumma taqabbal min Haji Saiful itunya min Haji Saiful wa min ahlihi ieu kurban Gusti tarima di Haji Saiful kurban nyaeta sunnah ainiyahna tapi hayang disertakeun nilai pahalana sakeluarga kabeh gitu. Makanya kan Kanjeng Rasul tadi ngadauh Allahumma fataqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin wa min ummati Muhammadin padahal kan hiji domba itu tapi eta sunnah pikeun Kanjeng Rasul ainiyah hiji korban teh masing-masing kaum muslimin eta gaduh kasunahan yang eta sunnah individu manakala kawasa yang eta ngaluarkeun hiji tapi bisa kurang teh sebagai non istilahna syiar agama dek diasupkeun tak kabeh teh kudu disebutkeun ngan tadi dina ngadoa Allahumma taqabbal min umpamana entong wa min ahlihi ya Allah tarima ieu korban ti entong jeung ti keluarga nah keluarga meunang pahala penyertaan dina korban daripada entong nu ngaluarkeun ngan hiji teh gitu biasa sebab saur Al-Imam Ibnu Hajar Al-Haytami dina kitab Tuhfatul Muhtaj ia sarah daripada kitab Al-Minhaj anjeunna ieu ngaluarkeun fatwa mahmulun ala tasyrik fi thawab dauhan Kanjeng Rasul tadi Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin wa min ummati Muhammad eta mahmulun ala tasyrik fi thawab artina sebagai serikat atau non istilahna menyertakan pahala unggul yang menyertakan pahala. Jadi orang pun bisa membedakan antara ngaluarkeun kurban jeung pahala gitu. Nyata menyertakan pahala unggul. Laju dina masalah kurban teh apa? Aya daging pan kudu dibagi-bagikeun. Daging ngarang kurban. Aya pertanyaan, apakah anu kurbana meunang ngadahar atawa henteu? Jelas lamun lain nazar meunang, tapi lamun nazar haram. Teu meunang lamun nazar. Umpamana tahun kamari nazar ieu lamun sampai umur kami kana bulan haji rek nazar kurban. Nah eta haram, teu meunang. Urang ngadahar kurbana ngadahar kana eta kurban. Tapi lamun lain nazar meunang ngadahar kana eta kurban sepertilu. Jadi lamun daging teh dibagi tilu, sepertilu yang kurang, sepertilu kemudian arek diolah kumaha terus anu sepertilu dibagikeun saterusna. Nah urang meunang sepertilu tina daging kurban urang teh. Nah terus aya daging eta nu dibagi-bagikeun aya ngaranna tamlik hak milik. Jadi sanggeus dibagikeun jadi hak milik. Ia disebut ngaranna pikeun saha ieu hak tamlik tadi hak kepemilikan dibikeun ka fakir miskin eta jadi hak tamlik teu beunang diasakeun jadi dibagikeunna dalam keadaan mentah bagikeun dagingna ka fakir miskin teh nah hak tamlik pikeun fakir miskin ieu boleh eta ku fakir miskin didahar boleh ku fakir miskin eta disedekahkeun deui boleh ku fakir miskin dijual gitu. Andai kata fakir miskin teu beuki kana daging kemudian diampian eta daging diterima dijual dengan naon. Nah kemudian aya deui daging nu dibagikeun ieu ka orang kaya anu mampu ieu mah disebut diafah artina suguhan pemberian tina daging kurban nu berupa diafah atanapi suguhan ieu ngan dua kewenanganana eta boleh didahar ya boleh didahar jeung non boleh disedekahkeun deui eta ngaranna diafah teu beunang dijual lamun dijual kun sugih tadi haram hukumna sebab eta diafah. Nah diafah ieu boleh kudu mikeunna diasakeun heula atanapi atahna itunya boleh asakna boleh atahna. Kemudian dina tata cara kurban teu
terkadang di sebagian daerah aya anu ngajadikeun ongkos pikeun jagalna eta tina bagian tubuh kurban, tina kulit nata, tina bulu nata, tina suku nata, eta teu keneh. Ya teu keneh sebab Kanjeng Rasul ketika itu cek Kanjeng Rasul ieu kami mayaran jagalna tina kantong kami sorang sanes tidinya gitu. Nah andai kata cek anu kurban teh eta mah sebagai lebih, nah itunya sebagai lebih pikeun jaga ku kami dibere uluna, kemudian ongkos lain deui eta ongkos seakan-akan Kanjeng Rasul eta mentingkeun dina kurban mah beda dinu lain ya, upahna eta beda sehingga bener-bener Rasulullah ngaluarkeun tina kantongna. Jadi sanes dina kulitna, sanes dina sukuna, sanes dina uluna, eta mah sebagai kelebihan unggul. Dina naon istilahna eta hukum ongkos ka jagalna. Bisi aya pertanyaan dina masalah eta, umpamana naon? Umpamana kulit, Pak. Kulit. Pada umumnya kulit itu ada yang dijual. Ya. Jual. Terus? Penjelasan. Nah kulit dijual, ya kulit dia dijual karena teu aya nu bisa ngolah kana eta kulit, dimanfaatkeun eta si kulit tadi, kemudian atas izin daripada nu kurban. Ya, atas izin anu kurban, bahkan dina ngayakeun panitia teh umpamana ngayakeun masak-masak dirinya ya santos kurban dipencit, kemudian sok aya teh barang dahar lah nya tina nyandak tina kurban eta lamun tos aya izin tina kurban mangga atanapi nu kurban tos masrahkeun wakil ka panitia mangga ku panitia tetap teu naon, tapi aya anu teu ngaminangkeun emang aya tapi teu naon ya dina mata Syafi'i eta teu naon asalkan tos pada izin dimasak jang panitia jeung jang masyarakat umpamana teu naon eta yang mamang ngerasa lah. ngerasa kita sekolah bari nyatet bari nyatet. Nah kemudian lamun kurban kanu tos maot kumaha eta ngan aya hiji anu ulama anu ngamenangkeun ya, tanpa wasiat anu tos maotna ku urang di kurbanan, tapi rata-rata mayoritas ulama tengah menangkeun nyandak tina dawuhan Kanjeng tina ya biar. Nah dina keterangan daripada Al-Imam An-Nawawi dina kitab Al-Minhaj wala tawhiyata 'anil ghair bi ghairi idnihi, temenang ngorbanan batur tanpa izin gitu ujug-ujug sohor teh di kurbanan teu izin gitu nya sangkaan mana bagus eta doang sedekah rahasia wala 'anil mayyiti idza lam yusabiha jeung teu meunang ngawas ngorbanan tinu tos maot lamun teu wasiat kecuali wasiat eta Al-Imam An-Nawawi. Tapi anu lain mah teu naon ya, anu lain aya nu ngamenangkeun sebab Kanjeng Rasul eta kana rajulu fi ahdi Nabi sallallahu alaihi wasallam yudha'i fi syat'an wan ahli baiti. Jadi aya hiji jalma ngadu ka Kanjeng Rasul manehna korban domba ti awakna sorangan jeung diikut sertakeun keluargana eta teu naon. Berarti kan keluargana eta aya nu tos maot aya nu masih hirup ya teu naon. Tapi aya dalil dina Al-Qur'an lamun tos wasiat eta mah memang kudu gitu tos wasiat. Jeung dalil anu dicatat ku Al-Imam An-Nawawi dalilna dalil dina Al-Qur'an dina surah Al-Baqarah wa man baddalahu ba'da ma sami'ahu fa innama itsmuhu 'alal ladzina yubaddiluna innallaha sami'un
Ali jalma anu tos diwasiatan kemudian teu ngalaksanakeun wasiat nah anu wasiat maka dosa na ka manehna gitu kan diwasiatan tadi lamun teu dilaksanakeun eta umum ya sifatna wasiat naon bae ya wasiat naon bae nu berupa kebaikan eta kudu dilaksanakeun wajib dilaksanakeun lamun diutak-atik upamaku ahli warisna kemudian kuno diwasiatanana maka sama dengan manehna mengkhianati khianat kanu wasiat jeung nilai bakti ka keluarga nu wasiat tadi leungit total gitu nah leungit total maka sahakekatna eta justru pajauh-jauh jeung keluarga jaga di akhiratna sebab anu dikubur mah atuh teu nempo eta anak teu nempo eta bapak teu nempo eta pamajikan teu nempo eta salaki sebab jadi pasea begitu di akhirat mah saha bae anu bertentangan perilaku nah akhlak nah tata cara ibadah nah kemudian tata cara melaksanakan ubudiyah ke Allah jeung amaliyah kepada manusia maka hakikatna putus sebab teu resepen anu dikubur mah ka jalma anu bertentangan sekalipun manehna keur di dunia nu maot teh eta teu bener begitu asup ka kubur mah atuh tadi teh ngalahna tetep ka keluarga anu bertentangan ya anu bertentangan eta ngalahna deudeuh manehna eta istilahna keukeuh ngabela itu begitu dikubur teu aya teh istilah itu bahkan lebih baik istilahna batur nu teu wau eta manehna ngaku lamun ngiriman hadiah Fatihah umpamana padahal teu wau tapi dikiriman hadiah Fatihah nah eta lebih mengaku manehna eta nu di alam kubur daripada keluarga sorangan, anak sorangan, umpamana keturunan sorangan, tapi bertentangan jeung perilaku anu disyariatkeun ku hukum agama, atuh rusak. Hubunganana eta, hubungan kekerabatanana rusak, hubungan pamilina rusak, hubungan sagala-galana rusak. Sebab sering tuntut ke jaga di akhirat, anak jeung bapak bagi sering tuntut, jeung anakna teh bapak mohon anjeun eta bapa kami tapi teu ridho kami lamun bapa asup ka surga kan kitu eta sering tuntut ieu dia mah rek nuntut aing pan ku aing geus dibiayaan dia ka pondok geus tapi dia bae teu betah di pondokna pancen bapana bisa sering kela ayeuna mah geus dia masing-masing dia sering nuntut kang aing dia ceuk bapana teh aing geus korban dia akan jang dia supaya dia bener laju cek anakna teh bener Pak tapi aya bapak salahna dan sering nuntut akhirat majeng batur mah teu malahan makana dina hiji keterangan hadis anu ditukil ku mama sempur eta afdalul ta'am ma'al ikhwan eta dirinya afdalul ta'am ma'al ikhwan hukum dahar bareng jeung batur eta lebih utama minal iyal tibatan jeung keluarga kemudian dihandapna eta keterangan teh naon kumpulan dalam kebaikan jeung batur eta teu aya hisab jeung babaturan eta kumpul ya dalam kebaikan eta teu aya hisabna daripada kumpulan jeung keluarga tapi penuh ku permasalahan nah eta bakal hisab umpamana malam setiap malam ya tahadus bini pabehan malam Kamis eta kumpul sholawatan sanajan kaditu na upama Al-Qur'an barakah sadul ngacaprak kaditu kaditu teu dihisab ku Allah teu ieu tina hadis Rasul teu dihisab rek ngeblak ka sadur kumaha ge ngomongna eta kumpulan anu diawali dengan kebaikan kumpulan jeung batur eta jeung sohib jeung naon babaturan lah teu hisab teu dihisab eta nu dihisab nu bagus-bagusna sholawatna itu zikirna diukna silaturahimna begitu aya kagorengan langsung teu aya gitu kumpulan saking istimewa eta dina kurban insyaallah diurang kurban perasaan alhamdulillah diurang aya keneh kurban perasaan
azaman kurang azaman sebab dia kasunahan setiap tahun lain pedah kurang jangan tos tahun kamari lain gitu terus bae azaman kurang setiap tahun andai kata tahun dia mampu ngaluar kena behiji naik deui umpamana di azaman eta ku Allah kan dicukupkeun aya kana waktuna naik hayang kana kebo umpamana aya kana waktuna jeung saterusna azaman sebab ngaranna fidaun nafsi tebusan jiwa urang nya kurban eta tebusan jiwa urang tina naon minan nar tina neraka hitung ku urang guluna domba eta ya sabaraha jeung moal kahitung nilai pahalana melebihi kana daripada guluna domba tadi hitung eta darahna hitung eta dagingna hitung eta tulangna hitung eta uratna jeung sakabeh nu aya dina awakna hitung urang tah nilaina eta makana bidaun nafsi artina tebusan jiwa urang ya urang artina tenebus ti ayeuna jakadang urang keur zaman baheula mah KTP bage kudu nebusan pan nya akara KTP ayeuna urang eta arek ka surga gitu aya neraka lagi kurang calon ka neraka teu ditebusan kurang tebusan kurang jadi kumaha lamun cenah kurban rek dihijikeun jeung akekah eta urusan kolot urusan orang tua ya jadi kasunahan orang tua untuk mengakekahkan anaknya 7 poena kemudian 20 hajina kemudian naik karena 10 tahun karena sampai karena dewasa lamun tos dewasa eta si bapak kakarak boga ieu karak boga milik si anak tos balik nah eta si bapak leungit kasunahan ngake anakna jadi tos diserahkeun ka anakna tapi kilang kitu nisbah anakna teu mampu sekalipun leungit kasunahan eta si bapak atuh ekahan eta si anak teh ekahan baru dikawin ya gitu naon eta ngan bebeja ka anakna lamun urang kira maneh candi eka ke lamun maneh geus boga duit sorangan geus bisa neangan duit sorangan ekahan maneh nah eta teh kitu ngomongna tapi lamun di umur 7 poe 14 poe 40 kemudian sampai kana 3 sampai kana dewasa eta masih kesunahan orang tua yang mengekahkan nah ayeuna lamun dihijikeun dina bulan haji nah di bulan haji ayam boban milik domba hiji sementara can diekahan mana nu dicokot korban tak ekah anu dicokot korban nu dicokot sebab korban mah waktuna terbatas nya eta tanggal 10 tanggal 11 tanggal 12 tanggal 17 terbatas ekah mah bisa santos eta rek berang tah rek peuting tah rek jam 12 peuting tah ekah keuna naon itu ari korban mah pantos teu bisa lamun tanggal leuwih dina tasyrik sebab jadi sedekah hukumna lain hukum kurban sekalipun kurban eta sedekah tapi nilainya beda lain bidaun nafsi lain tebusan jiwa jadi dina kurban eta model kitu ya tata kemarin dek kurban teh ukurnya ditanya ke penjualan karena kurang ngomong kita jangan kurban jauh ke pencitan baik ada ngomong yang kurban makanya temenang kita buang baik aja dan manena menang kurban dagingnya temenang ayah ngomong gitu eta mungkin tahayul di mana enak yang di pedagang yang tahayul di pedagangna jadi dina peraturan hukum syariat agama mah teu aya malah kurban kudu diumumkeun ya saan kurban umpama di masjid tiamah saya diumumkan nu kurban tahun ini yang pertama Bapak Haji Dadan umpamanya Dadan gitu terus aing ngorek kabehan eta diumumkan ya sebab syiar tadi teh sehingga urang boga embe hiji boleh keluarga urang diikut sertakeun pahalana disebutkeun eta ngaranna syiar
Kak macana non ulah disebutkeun gitu kan kuntilan doang eta mah hayalan tukang jualan anak eta mah